Yo, uang megat si eta geuning si Benti, si Blencong Slebor geuning. Si naon ngaranna teh? Marisol. Heeh. Mun aya ong heureuyan teh. Meuli eta heula jik sirop ya aing haus pisan kali itu tuh. Haus. Tong lila, Cil. Oh, memandang langit. Geus di mana-mana budak letik. Jangan panggil aku budak letik, Paman. Aku sudah buluan. Oh, rupa-rupanya Anda sudah beli sirup ya. Coba aku minta. Nah. Minta mal. Nah. Minta mal. Minta aing. Minta. Balik dik. Wah, aing dipalak ku si Bencong Slebor. Nah dibalak naon kan mana sirupna? Dipalak, dipaksa, dipenta. Oh, nah atuh lain kawan lain lawan itu si ituna si Marisolna. Lah ya udah kasih pelajaran. Buat. Ah, si goblok wani-wani sirup aing. Bila memandang langit. Lalalala. Enak sekali ini sirup dari si kancil. Mantap sekali ini. Aku suka ini. Apa minuman apa ini? Nongkrong dulu bentar di sini. Nikmat sekali. Nikmat mana yang kau dustakan? Aduh, anjing. Hidup mau saya. Naon si Ujuk? Ya. Anjing ngobrol mulanana yuk. Naon? Tadi akan eta. Yo, ngasaan aing macil biragenan ngasaan. Kita apa lieu nu geus aing? Nya. Balik! Au, sakit Mas Boy. Au. Ampun. Au. Ampun, Mas Boy. Ampun, Mas Boy. Au. Pansip, tolong Pansip. Aya naon dia? Aku sudah dipermalukan dengan 3 orang ini, Pansip, tolong. Sing bener watere, kawas lain kolot. Naon ieu dilecehkan? Keperawananku hampir direnggut oleh 3 orang ini, Pansip. Tolong, Pansip, tolong. Aku takut. Sia lebay, Bos, watere, karunya. Lain karunya kunyuk teh adalah sirup si kancil di pajak goblok teh jadi. Katurang pulak-pulak wae lah. Cai garek jadi naon sia teh? Hirup lebay kitu sia main pajak-pajak aing. Golai gara di dieu. Musuhna teh. Deh golai ku aing gara. Nya. Karunya. Sia! Woi! Aing urusan ti taheun ya. Kena dijualan lumayan. Acil. Ayo, ya daripada hulang-hulang gitu masih ya kos bandros. Ini dagang ieu kempet euy. Sabarahaan? Ya aing sama 2000. 2000. Anjing ada lus betina euy. Heuh jing, lumayan we. Atuh kumaha mah jual sabaraha? 4000, 5000 jing. Ngidar ieu. Muriling. Heuh karting penting ngebeak we. Ieu. Ngidar kayak dan kuringan kayak udah dianjukeun. Oh, siap. Aduh, aing capek kudu kurang kuriling mah. Si mah di lah, muka lapak ya. Parete, peteuy. Parete, peteuy. Sabarahan ieu. Goceng mah. Goceng. Hah? Sabaraha mang ieu? Goceng. Ya atuh ulah goceng teh mang euy. Geus 25 ku urang ya diborong ya beli 10. Ulah teu bisa mang. Geus 5000. Goceng 2000 we atuh mang. 2000. Heeh. Atuh eta mah modal 2000 mah. Lah 2000. Goceng tuh. Bisa tuh ka urang mah goceng ya. Heuh menawar kieu ya. Najis lah. Najis. Goceng aing mah kop. Tahu kumaha? Goceng. Goceng naon? Goceng sapapaan sok tuh halus tah. Lah 2000. Lah goceng lah tuh salager kieu. Goceng 2. Tuh, halus keneh tah. Goceng 2 emang. Kevin? Kamu jualan pete? Enggak, ini lagi bagi-bagiin pete. Oh. Sok
sok. Beneran ya, Bang. Beneran, Bang. Oh, nuhun atunya. Sok. Nuhun. Bang, ono eta tah jadi ka dieu. Wah, ini baik banget, Kevin. Aku baik, Kang. Iya. Kamu habis dari mana? Aku habis dari kebun. Iya. Kangen. Iya, kamu itu beneran bagi-bagi? Ya. Ya udah deh, aku mau pergi dulu ya sama teman-teman. Kamu diam aja di sini. Dadah. Alah, anjing kumaha ieu pete watere. Mati dicacag aing. Alhamdulillah, Des. Rezeki mati mana we mah? Heeh, Erek anjir. duit teh anu mere. Lamun di duitan sabaraha 10.000-an aing ya. Lumayan nih. Oh, bayar. 10.000 tuh 4 kinan. Ah, mudan ah. Des. Wah, di si kancil ciga nomor meuli euy mare mas kancil alus. Jir, beako GTRS ya ket. Bisa dagang nama. Pak, Nah, aya naon ken? pete celengit. Dalam kumaha kunya pan tadi di payu sia meureun teh anu meuli batur. Teuing masa buat ieu. Anu bener. Iya. Sing jujur kan. Aprak leungit. Aing di mana, Ki? Duit. Duit ragrak euy. Pira ku potong eueuh duit eueuh sia teh. Iya, bantuan sih, iya. Tadi teh ka dieu ka ade ya? Ka ade kan. Hah? Des, ka dia. Kumaha? Nah ieu peuteui ciga nu aing ieu si Acil cenah keur kiis cenah barang leungit cenah. Oh, ieu teh pamasihan teh Acil. Pamasihan itu, Ang. Nya. Ti Acil, Ang, pamasihan. Kajujuran sia Acil. Sabenerna peuteui si aing kamanakeun sia. Tapi janji nyawanya moal ngambekan. Moal aing moal ngambek. Asal sia jujur. Ban kieu ceritana aing teu keur nego. Bebeb aing datang. Gengsi aing wa. Geus dibagikeun. Aing teh hayang nyaho aing ge lain menang menta peuteui. Nu penting wa aing kembali. Da eueuh duitna ge. Kelan wae wa duit make head aing kebeneran mau pesok wa aing keureut ka sia. Ulah. Sok sia. Pilih mana? Ulah. Hayang nyaho aing mah bukan sama duit aing kumpul. Aduh kan pete aing kuat. Jis tuh, ini. Aduh aing. Hidungnya lah. Kilo kape hiji jak. Betere. Guat ulah lila guat. Oke, siap. Ngeunah pokona mah ngopi hideung wan cikieu mah heueuh. Indo kape we urang mah jak. Pak, urang dicangan nanti tadi. Naik naon jangan Bapak. Minta duit ya yang ulin. Nah, geus duit di wepan tadi ti diberekeun 50.000. 50.000 pancen apa kembali bensin 30. Atuh kabina-bina teuing sia mah ulah ulin teuing geura. Buru minta duit deul. Eueuh. Ya mau ke jeung mau mayor kopi hungkul ya di Isa wadoyok mun badagio nya. Nuhun karo jangkung pisan. Bapak ieu mah yo. Isan mah nya. Bekisan jajan ah. Heeh. Ari ka awewe maneh teh geus hayang ari jajan teh ka kolot. Semoga awewe meureun calonna nya. Acan. Mun minta duit kieu. Dibejakeun teu moal duit sia mah. Dibejakeun teu moal duit maneh. Ieu we tuh sang ieu sanulah jang jajan mata aya tah lah. Dia bos. Atur nuhun. Nah, hek. Di jajan. Maneh mah ampun kana jajan teh sia. Awak gua jeung orang. Pak aing korek pisan. Nyaho aing ge kulinya babaturan. Duh, kebeneran euy si Watere aing rek minta kopi ah. Wah, mal balik si mah goblok. Mal balik kan sih. Wah, kebenaran pisan Watere ya jeung si Obos. Heeh, teh ka mana sia aja? Kana ka dangdut. Nah, tulus gitu. Tulus ayeuna duh, hayang ngopi wa. Tah pan wae geus yuk ngogolean Watere ieu. Heeh. Bae. Kop teh aneh ieu aing mah jeung sia mah. Lah, Watere ieu. Lah era wa. Kop na era segala sia mah jeung aing mah era biasana ge. Aing sudah mentaan we ka Watere. Embung. Oga tuh, erek. Bener ya? Kok. Wah, jing sia mah kitu anjing. Ih, nak kieu rasana. Wah. Naonan Watere? Erek kopi teh kieu.